Saudaraku, sahabatku yang seiman dan seagama, yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, hirup hurip nu diharep, bagja mulia nu diseja, unggul punjul nu disusul, untung munjur ulah batur. Ulah rasa urang boga ilmu anu luhur, ulah rasa urang beunghar ku hartana, ulah rasa urang boga kakuatanana, ulah rasa urang boga ku pangkatna, ulah rasa urang panggeulisna, ulah rasa urang pangkasepna. Di luhur langit aya deui langit, di luhur langit kadua aya nu katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Di luhur 7 langit aya deui aras. Ti aras aya deui kursi, ti kursi aya loh mahfud, ti loh mahfud aya janatul marwa, ti janatul marwa aya janatul naim, ti janatul naim aya sidratul muntaha. Di sidratul muntaha aya alam anu pangluhurna nyaeta mustawa, tempat pancalikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Intina urang sadayana ulah sok jadi jalma anu sombong ku ilmuna, sombong ku hartana, sombong ku kakuatanana, sombong ku pangkatna, sombong ku kagelisanana, sombong ku kagantenganana. Manusia teu wajib sombong. Jalma-jalma anu boga rasa kasipatanan sombong maka bakal ruksak sagala rupana. Iblis keluar di sawarga gara-gara alim sujud ke Adam alaihissalam. Sombong eta iblis. Kaula anu paling lila di sawarga, kaula anu paling sampurna diciptakeun, naha kudu kaula anu sujud ke Adam, erek oge Adam anu sujud ke kaula. Tapi kan ieu parentah Gusti Allah. Iblis kudu sujud ke Nabi Adam alaihi salam. Kusabab boga rasa sombong eta iblis, mangka alim sujud eta iblis ka Nabi Adam alaihi salam. Maka ku Allah dikaluarkeun di sawarga. Maka kesalahan iblis iwal ti hiji keluar di surga gara-gara sombong. Tahpikeun urang sadayana salaku manusia anu diciptakeun ku Allah anu sampurna, omat jauhan sifat rasa sombong. Iblis moal eureun-eureun ngagoda katurunan Adam alaihissalam sampai poe kiamat. Allah oge moal eureun-eureun ngahampura katurunan Adam alaihissalam. Ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam moal eureun-eureun Gusti Allah ge ngahampura. Sok bae iblis tuluy ngagoda katurunan Adam alaihissalam. Allah oge moal eureun-eureun ngahampura ka urang sadayana tina pirang-pirang dosa. Mudah-mudahan urang sadayana sing ditebihkeun tina sifat sombong. Salam ti simkuring Pondok Pengobatan Barokah Fatihah, memberi solusi berbagai macam keluhan secara lahir dan batin.